Pergi. Assalamualaikum, Bunda. Sore ini aku dimarahi sama bapaknya Ijam, Bunda. Menang sia ku urang. Menang ku sia. Ari maneh kunaon? Ku si Surijam mah katembak mah, aduh ya. Mana si Surijam mana? Ayo cang sayang ku urang. Jam. Mana yang carikan budak mah? Ha? Pak, Pak, Pak. Saya nyarekan. Tahan nyarekan. Hah? Tadi bawa nasi angkinya. Mana si Pinyong? Mana? Sangkutkeun. Ayo. Jam. Eh naon, Cek? Eta budak di dinya yang carikan budak urang. Ayeuna tuh budak keur gogoakan di imah geura. Geus nya, Cek. Urusan budak mah tong teuing kolot lah, ece ulah pipilueun. Geus mending keneh cicing. Ngajedogkeun. Budak mah budak, kolot mah kolot. Geus emang geura balik. Balik, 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 balik. Assalamualaikum, Bunda. Sore ini aku dimarahi sama bapaknya Ijam, Bunda. Aku takut, badannya besar, Bunda. Assalamualaikum.